kapok si kakak sorangan kadir akan tesono no rehing hebel di hebel lawas di lawas hina wangi ayo hiburan jaipongan anu digarap kirang rengan lingkung seni joget jaipong putra rama bedal mandiri jaya namin guru menanging hampung dulur bak manawi kirobongan simkur dengan sabara kaca kirang tajat kirang basa panatan celogok hari kaduana pilih kirang raus tepakan nangas silut kena hampura nudit tetang naon margina dulur video simkur dengan sareng-rengan sani seni deparanto semanca negara sani seni anu kene sakali deui dulu anu jauh baraya no anggang maka dina wengi ieu urang sami sami hiburan tapi kula mensantep santep dulu sakitu tisim kuring yang aku nikhi purang cik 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 karena gubrak luk lah ngawitan nah nah ngawitan bubukang lagu kembang ngadung dina lagu eketewel gujubar gujuprak kembang gadung abah jojo ngawitan mateng kenceng kenceng yang sing dipoles setu bismillah abah jojo ngawitan nyebat bismillah asa kedah bismillah ngawitan manggung nah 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 muji suku jojo ulah waka dirapa sahur sepuh mapa mali ya nedang widin nedang widin mahang suci saleres ngaco ah Allah wae brak eta mah Seweng siwi Sili Abah Jojo kopi pahit, kopi manis, cengkue, gula batu, suruh tuduh, bukan dong araranya. Hah? Ayah, nada jembang bapak saya pula ben hampura Kang Nit-Nit
Ti Gusti nu Abah jalu. Hai urang ngomong jeung saha jeung. Oh. Nada di mang. Nah. Ibu saya bulabe. Nada di aping di jaring. Bah jojo. Pang jaringkeun wae nyok terus nyibengkeun. Nada di jam. Yeah. Gedi. Abah Jojo. Aya Jasmine aya bos batu bara no sareng kaang urang para karugun hingi yang gak kenang ya pang yang mama anu nyudang dos di jalan eta apaan tuh kembang gadung pang bakti nedakang sari katampi jenungan pang bakti ma No.
Ki Gusti na tayungan abdi apa-apa. Memang memang bet lo maknyos nyos mak kasep.